kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca badan neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Tekaraosnya para mitra ayeuna parantos nincak bagian ka-30. Mangga urang sami-sami Bandungan kumaha para mitra lalakona Rojali. Kumaha terasna lalampahan Rojali urang sami-sami Bandungan etang-etang hiburan pangbeberahmana. Sakali deui ieu dongeng mung saukur karangan. Ai karangan teh para mitra rekaan di hade-hade sangkan sae di alus-alus malar alus. Di alus-alus malar payus cenah para mitra. Kitu mangga para wargi mangga urang lajengkeun we hanca dongengna wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, kocapkeun isukna Rojali init deui ka tempat dagang sapatu. Isuk keneh geus campego ngadagoan, tapi tukang sapatu poe eta teh teu datang. Di dagoan nepi ka tengah poe teu emol-emol, Rojali bingung tuluy luntang lantung ka tempat sejen, susugana nu dagang teh pindah. Tapi dapur teu kapanggih, Rojali kapaksa udar ider teu puguh. Isukna diterang deui tetap tukang sapatu teu datang, sigana mah gering atawa aya halangan. Rojali ngarasakeun deueul lantaran harepan anu ngagumbirakeun teh ayeuna ngadak-ngadak miles. Sirna, harita Rojali diuk sorangan di sisi jalan nyiuhan handapeun tangkal mahoni. Panon teu weleh rarat-reret susuganan tukang sapatu nu geus nulungan manehna aya. Kamana si emang atuhnya dua poe teu aya datang-datang. Matak heran yang matak sedih na gering atau kumaha. Naon sababna teu dagang wae. Mun kaya kieu aing teh teu meunang cicingeun aing kudu nanyakeun ka baturna sugan we aya laratanana. Sanggeus meunang putusan kitu Rojali nanyakeun ka tukang sapatu nu sejen. Tinu ditanya meunang katerangan yen jalma nu didagoan ku Rojali teh. Teu tangtu sabab dagangna teh tara anger. Gumantung kana kahayang jeung kaayaan nu meuli, Rojali teh hanyeulu. Sabab mun kitu carana mah taya harepan kana tereh-tereh tepung, Rojali ngaleos init bari mawa hate nu kacida bingungna. Bu, cilaka mun kieu mah si Mang taya harepan deui ka dieu deui. Kumaha mun manehna dagang ka kota sejen, tangtu can puguh datang sabulan. Aing kudu neangan usaha sejen, cangkan bisa hirup cara batur. Tapi kumaha carana nya? Cek hati Rojali bari limpang bangun lungse.
pikiran tuluy muter neangan akal sangkan menang usaha anyar. Dekarasa lumpang nages jauh pisan sarta sacara kabeneran para mitra. Rojali anjog ka stasiun kareta. Manehna palahak polohok jiga hayam panyambungan. Keur kitu nampo barudak nu saumur jeung manehna ngariung deket peron. Marawa peti leutik bari nyakala sikat sapatu. Rojali asa diingetan manehna meunang Ilham Hade. Oh, aing boga akal lain mah tu aing boga keneh duit saeutik. Tentu cukup keur meuli semir jeung sikatna. Ah, bener ar jadi tukang semir sapatu we da batur ge kitu geuning. Sanggeus boga pikiran kitu. Lewas inget neangan toko hate Rojali geus buleud. Manehna rek nyoba-nyoba jadi tukang semir sapatu. Kabeneran duit cukup keur meuli semir jeung sikat, hate ngarasa bunga. Tuluy ngajug-jug ka stasiun rek namimitian usaha. Barang serog kanu dituju langsung nyampeurkeun ka bapa-bapa nu sapatuna harideung. Nenangtung diuk ditawaran. Punten, nenangtung nu diuk ditawaran tapi kabeh gogodeg teu aya nu daek narima kana jasana Rojali. Tapi dasar keur untung sabuat kalayang koloyong aya hiji lalaki ngagupayan ka Rojali. Gancang disampeurkeun. Sanggeus tapi Rojali nanyakeun tetela eta lalaki minta dipangnyemirkeun sapatuna nu memang beyeduk jeung kolea selecet. Rojali ato. Harita keneh ngamimitian digawe manehna diuk dina temok. Si lalaki ngadayag dag jiga nu dina bangku bari maca koran. Tapi Rojali bingung manehna teu boga lap keur meresihan sapatu nu beyeduk jeung leutakan. Kapaksa dikosokan ku bajuna. Atuh baju geus dekil beuki kotor bae. Tapi Rojali teu mikirkeun pakaian anu penting mah asal usaha jalan. Sabuat nyemir eta sapatu ti pojok beulah wetan aya opat budak nu ngawaskeun ka Rojali. Sorot panon bangun ceceub naker ari sabab saurang eta anu wawuh ka Rojali. Parantos gan nanyakeun ceuk Rojali. Sabada pagaweanna rengse mikeun sapatu kana bogana. Tetela hasil nanyugemakeun sabab Rojali boga pangalaman. Basa digawe dua poe di tukang dagang tea. Oh syukur, ya buruna jang. Eta lalaki make deui sapatuna geus kitu kusiwal ngabijilkeun duit receh 100 perak. Song dibikin ka Rojali, duit ditampanan bari nyebut nuhun lewas si lalaki ini. Ayeuna malengkahna bangun gagah sapatuna ngagenclang herang. Alhamdulillah hiji tete burung bisa usaha geuning. Pokona mah asal aya kahayang jeung sumanget tangtu duit hasil, ceuk hate Rojali. Tuluy leumpang deui panon rat-rat nempuan narantung di eta tempat. Susuganan aya nu rek disemir sapatuna, teu karasa leumpang ngadeukeutan ka budak nu opat tea. Teu kanyahoan aya nu nyampeurkeun ti kenca jeung katuhu. Ari-haripeun aya nu ngabedega saurang ujug-ujug seak narajang ku peureupna. Hiuk cekok nanggal pisan kana cukang irungna Rojali. Aduh. Nunungan gitu ya, cek Rojali bari ngusap irungna, nu karasa nyeri. Malah getih kentel ngalai tapi nu ditanya teu aya nu nembalan. Anggur bukbek naronyokan ka Rojali meni teu puguh rasa keuninana. Tungtungna Rojali teu tahan rempeyak bru nyuuh, kumarurung bari nangkeup sirah. Cakakak barudak nu opat sariri, leos init paduran cai les teu kanyahoan ka manangi lesna. Atuh basa Rojali cengkat geus teu aya saurang-urang acan, da geus arinit Rojali kacida ka heuleunana sabab teu pupuguh bet aya nu nonyok bari teu puguh urusanana. Urang ajar sia naon dosa aing? Saha nu kumaha wani ngaganggu ka aing? Maya keneh tampiling sia kabeh ku aing, ceuk Rojali bari tuluy rarat-rarat. Tapi teu aya nu kapanggih saurang oge leungeun Rojali pageuh nyakala semir jeung sikat sabab modal bisi karebut batur. Keur kitu torojol aya nu nyampeurkeun budak lalaki sapantar jeung Rojali ngan pakaian leuwih bersih. Mawa peti leutik tina kai dieusi ku semir jeung sikat katut lapna pek nyarita ka Rojali. Heh. Karasaan teu sia? Rek sakali-kali deui atawa moal sia? Awas ya mun sakali-kali deui digubruskeun sia kana got ku dewek. Cek eta budak bari nulak cangkeng. Panon molotot ka Rojali, dua kolot ngawaskeun bari leumpang tapi tayang milu campur kana urusan barudak. Sabab manehna boga urusan sewang-sewangan. Rojali kacida kagetna saeutik teu ngarti kana omongan eta budak, tok nanya. Teu lanan euy ulah gagabah nyarita teh.
Naon sia dosa jeung kasalahan dewek jeung disari si lain. Rojali kasar ngomongna sabab geus amak ti tadi keneh. Aya kawani sia maneh euy? Sia maneh? Eta budak Malik nanya tuluy ngalengkah ngadeukeutan ka Rojali. Dewek Rojali saha si lain? Andi, gegedug di stasiun. Singsa nu komani ngalawan ka dewek bakal digabuskeun sakana got. Tau dialungkeun ka rel kareta api. Tok jawab sia sakali-kali deui. Sakali-kali deui mah sia. Awas yang mungkin gajau dicabok waing. Budak nungaran kani ngabar-ngabar dan palingin huntu kekerawat nahan amarah. Tungar tuh dewek menau lo sekali-kali dita tuh. Nyemir di dia sih ya. Ya mah darah dewek sabatur-batur. Hari si anak mana ha? Dirahasia mimiti datang. Kumawani nyolo kena hancengan dewek sih ya. Nyangan tempat sejen atuh udah lega Bandung teh. Cekani baritu tunyu. Atuh kahartieun ayeuna mah para mitra ku Rojali teh. Kani mung kasoro alas mung katamahan babaturan sabab bakal ngurangan kana penghasilan manehanana. Oh, kitu. Panyana teh naon ayeuna mah kahart dia tuh ku dewek. Jadi si Leing teh nyaram ka dewek sangkan ulah usaha di dieu. Heeh, da lah. Piraku sia teu kaharti. Urang mana maneh? Cek Kani bari molotot. Dua peureup ni buleud-buleud we. Dewek mah di Sumedang, dewek moal beunang dihalangan ku Sing Sabay oge. Sabab ieu tempat lain boga maneh, tapi boga sarerea. Ngan rugina keur ilaing mun dewek usaha di dieu. Pan teu rugi, da dewek ge da moal menta modal ka ilaing. Moal ngarebut hancengan ilaing barina oge. Rojali jadi nekat. Kaayaan dirina ngahudangkeun wawanen jeung sumanget. Rojali teu sieungeun ku Kani malah manafsuna ngaburingkal. Hayang mulangkeun ka nyeri basa tadi ditonyokan ku opatan. Ay, ay. Melawan sia. Rasakeun sia kunyuk. Kani teu kuat nahan amarah lantaran teu aya teu tatapa sini deui. Seak narajang harita keneh para mitra. Peureup anu buleud ngadius ngancam careham Rojali. Tapi Rojali teu eleh kasit manehna sok minang latihan geluk jeung babaturanana basa di lembur. Kalayan hampang peureup musuh ditepak di gigir, seak plak belesur ngaliwat ka gigir. Awak Kani ngajolong-jong harita keneh kabawa ku tanagana sorangan. Kaayaan kitu teu diantep, seak cekok bobokong dijieuk ku Rojali. Soloyong bru Kani namru peti semir ngacleng eusina abur-aburan. Tapi kuatan ngorejat hudang deui seak narajang ka Rojali ku leungeun kenca. Muka tuhu siap-siap pikeun nyusul pandeuri. Tapi Rojali teu gugup manehna rikat ngagilek ka gigir bari ngasupkeun peureup ka tuhu ngeupeul. Sikatea hiuk cekuk keuna kana tarang Kani. Lengak Kani ngalengak bari calawak. Teu kitu seak jebet ditampiling palipisanana. Soloyong jari jeung kubrag ka dirubuh. Sirahna mi asa muter teu kuatin hudang deui. Sok sia maju deui dikira aing rek sieun, ceuk Rojali bari ngabedegan nangtung. Dua peureup meniti peperekat dikeupeulkeun bari nyekel semir jeung sikat. Kani teu nemal deui manehna ngahargung bakat ku nyeri jeung lieur. Teu kanyahoan jleng-jleng tilu budak laluncatan ka Rojali. Malah mah teu tapasini deui seak-seak narajang babarengan ngahurup ka Rojali. Rojali teu gugup menyerang di sanghareupan kalayan tenang. Seak jebrak musuh diadu jeung balad. Nusa urang nyoloyong ka gigir teu antaparah. Seak jebet-jebet nu bie diadu teh tampilingan ku Rojali. Nusa urang dijejak tu urna rampeol bru rubuh bari nyengir para wadi sadaya. Aduh ngaso heula capek ye ngaso heula ngaso.
Dewi harita nyarita. Pengajar sia Rajun Wani ngabongongan, dasar cucunguk sia, cek Rojali bari taki-taki deui. Panon rancing geus nitenan kaayaan musuhna, korejatkan di hudang kitu deui baturna nu tiluan. Beungeut bareng panon beureum. Setan sia montong diantep oi, rempuk oi. Cek Kani. Seak narajang panghilana dituturkeun ku baturna nu tiluan. Rojali gancang ngejat bari nyiduhan beungeut Kani, jeleng cerot ciduh kana pisan kana panon Kani. Kani kokokowongan keur kitu datang peureup baturna, hiuk bak-bak dua peureup kana beungeut. Rasa urang deui nolonyong sabab busukuna karengkas ku baturna kene. Rojali geus ngabedega bari nulak cangkeng panon melong ka musuh nu opatan. Sok sia Kani, awas sia mun nyoba-nyoba ngagelutang ka dewek. Dibejakeun sia ka polisi ku aing. Sabab dulur dewek anu digawe di dieu, mun si Leng tetep padegong rasakeun sia. Cik Rojali bari pepetah. Ti dituna mamere gos sangkan musuhna teu maju deui. Tapi Kani jeung baturna geus kacida ambakna samerut narajang jeung babarengan. Rojali teh kaweur. Tapi rek nejat geus dikaburu kapaksa musuh dipapag ku tonyokan-tonyokan nu mateni. Dua peureup pasusul-susul mapaglawan. Hiuk bebek kabeh meneran kana sasaran. Babaturan Kani kabeunangan peungeutna. Atuh meni pating lalengak bari nyengir ari Kani dijejak kulu angena. Soloyong bruk namruk bari buncelik letah nangleo. Rasakeun sia cucunguk, Rojali sosoak. Seak cekok najong musuhna. Nukeur pating solontod. Puguh wet ayam mangga pulia sabab suku Rojali meni heuras jeung teuas. Tanah gege unggul sabab keur dilemurna tukang main bal ku jeruk. Mun ka sakola tara disapatu atuh dampal suku teh heuras naker. Dipake najong temokaha matak nyengir bakat ku nyeri jeung seueul. Harita ge kitu musuh-musuh Rojali taya nu kuat. Kabeh pating puringis bari mundur, Kani gegerungan beungeutna pias. Keur kitu kadenge aya piriwit disada atuh meni ngarenya Rojali teh. Gancang manehna ngareret breh aya polisi nyampeurkeun. Buriak para mitra sadaya. Barudak nu opatan lalumpatan, Rojali nuturkeun, "Las, lima anana ngiles nyumput dinu buni." Polisi nu rek misahkeun garleut balik deui bari gogodeg. Jalma-jalma nu rampokeun ukur pating poloho, kabeh ge aya nu pipiluun kana urusan barudak, disangkana megelut heuleuy jeung babaturanana. Kocapkeun para wargi, Rojali harita ngahep-hep deukeut tangkal kai sisi tembok. Jajantung ratug bakat kuruwa sok sieun katewa ku polisi. Hate Rojali lalenyapan ka cipta nalangsana mun aya di kamar tahanan. Gara-gara si Kani aing jadi kieu. Mamun katewak sia ku polisi, tangtu aing dihukum cara bapa. Bapa naha tu di mana tu bapa teh ayeuna? Naon sababna tu balik-balik? Bapa teh hirup kene atawa geus maot? Karunya teh mun bapa dihukum kene teh nya. Rojali jadi inget ka bapana. Nu geus taun-taun taya mulang. Malah mah kana beungeut bapana can pati apal kawantu ditinggalkeun keur leutik kene. Keur kitu kurunyung aya nu datang opat budak ampir sapantara kabeh pating polohok ka Rojali. Reg eureun, teu jauh ti Rojali nu masih keneh ngahep-hep penyumput. Jadi kaluar euy geus aman ayeuna mah, polisi geus balik. Cek Kani bari neuteu. Sabab malah baturna ge molohok ka Rojali, Rojali heran. Sabab ucap-ucapan Kani teu ngandung rasa memusuhan ayeuna mah kawas nu ngajak sosobatan. Rojali cengkat tuluy nyampeurkeun ka nu opatan sanggeus tepi poknanya. Panasaran maneh teh euy sok maju deui, da dewekna sia moal mundur. Moal sieun ajar ngalawan 100 ge aing mah. Rojali nangtang. Is. Lain euy lain rek ngajak gelut da dewek mah. Rek minta dihampura ka maneh dewek rumah saeleh teu wani ngalawan deui. Yeuh urang badami jeung dewek di dituju, da moal naon-naon geura yeuh. Jawab Kani. Nanya rek ngaku babaturan ka dewek, awas sia mun bohong. Bulacang caya dewek mah datar ngabohong. Yuh atuh di mana badamina? Tuh deket tukang sirup jadinya yuh jembuni. Yuh atuh. Jawab Rojali tegas. Lempeng dangah nembongkeun kawani. Bring limaan murut tangkal kersen deket tukang sirup. Didinya ayat tempatmu yuh jembuni. Tumaninah pikeun ngobrol. Tekung silila geus tepi gek dariuk bangun salese. Rojali melong kanu opatan. Kumaha maksud mana teh ayeuna? Sok geura bejakeun. Yeuy, euy, li euy. Mana teu naon usaha di dieu tapi mana kudu ngahiji jeung dewek.
ngara rombongan orang lebih kuat. Jadi ini mah boga balad dalapan orang gue jeung maneh. Kumaha da kalau jali? Cekandi bari neuteu. Bener-bener ngajak ngahiji jeung Rojali. Sabab geus kanyahoan Rojali kuat jeung Wanian teu aya kasieun. Tang tua dewek mah daek. Da dewek mah teu hayang boga musuh. Tapi naon euy maksudna make hayang boga rombongan kuat? Na boga musuh atawa kumaha? Rojali teu ngartieun. Tapi najan kitu ge hatena bunga. Lantaran musuhna ngadak-ngadak taluk padahal mamanehna ge gimir da musuhna lobaan. Kieu Rojali euy. Tukang semir di alun-alun sakapung sok mereg ka dieu. Utama namun kerame muatan kereta api bulan puasa atau tahun-tahun baru. Taku ayana kitu hancengan urang jadi kasoro ku barudak alun-alun. Makanya balana lobaan oi jeung barana oi. Taku lantaran kitu urang kudu kuat kudu ngahiji. Kudu bisa ngalangan niat maranehanna. Jadi urang mah sasatna boga musuh tapi lain musuh dina gelut jeung musuh usaha. Cik Kandi ngajelaskeun kalayan Daria malah mah bari pepetak. Nya mun dewek asup kana rombongan mana rek kumaha terusna? Rojali beuki wani. Geus teu ngarasa sieun jeung balad-baladna Kandi. Malah mah jadi nekad rek nemongkeun wawasen ka babaturanna. Ngarah ulah aya nu ngahina. Mun mana dewek ngahiji jeung dewek mana rek dijieun pamimpin. Oh. Kitu heug dewek dewek ngahiji sarta sanggup jadi pamimpin. Yu ayeuna mah urang usaha babarengan, urang misili bedaan. Silih bantu jeung silih talingakeun. Geus ulah ngagugulung mumusuhan. Mending oge usaha sing bener sebab urang sanasib pada-pada jadi tukang semir sapatu serta kahirupan urang batan sakieu. Tapi lantaran kitu jauhkeun rasa mumusuhan, datangkeun rasa babarayaan. Moal aya hartina gelut jeung pasea wae mah sabab ngan ukur miceunan waktu nu teu puguh. Ulah sieun ka soro rajaki mah euy da geus poda boga bagian. Ulah boga rasa yeun aing pangakangna. Sabab jelma mah teh anu punjul mending ge bobarengan we ngarahampang mun aya naon-naon. Tak kitu kahayang dewek mah euy. Cik Rojali bisa pisah nyaritana. Niro-niro ninina mun keur mapatahan ka manehanna. Kandi jeung sabatur-baturna unggut-unggutan nu saurang ngusap irung urut ka tonyok ku Rojali. Nu saurang ngusapan pipi nu katempora da bareuh. Kandi ngurut dada hatena ngabenerkeun kana omongan Rojali nu memang kaharti pisan pamaksudanana.
harita Rojali tuluy nyarita deui. Yu ayeuna mah urang usaha deui. Engke mun salse urang neruskeun ngobrol. Cek Rojali bari tuluy nangtung. Beuteungna karasa lapar sabab ti isuk can manggih dahar. Kandi jeung baturna narangtung satuju kana pangajak Rojali. Memeh arindit sasalaman heula jeung Rojali. Oli hampura euy sagarupa kasalan kuring euy, cek Kandi. Dihampura pisan malah kuringnya minta dihampura. Sarerea sasalaman. Geus kitu mah bring arindit rek nuluykeun usahana jadi tukang nyemir sapatu. Rojali misah nu sejen ge mencar neangan rejekina masing-masing. Di harita Rojali matuh di stasiun kereta api jadi tukang nyemir sapatu. Hasilna lumayan aya keur dahare jeung keur modal deui. Babaturan Rojali ngahiji babarengan mun aya naon-naon sok silih belaan. Malah asa leuwih aman ayeuna sabab mun aya nu rek pasea sok buru-buru dipisah ku Rojali bari dinasehatan. Puguh sakabeh babaturan resepeun ka Rojali sabab teu cueut kanu hideung teu ponteng kanu koneng. Kasarerea sarua matak resep matak betah. Hari Rojali mun geus reupeuting sok melamun sabab manehna mah teu boga pangbalikan kapaksa sare di wawangunan stasion atawa di emper-emper kios nu rada iuh ari baturna mah teuing dimarana sabab peutingna mah tarangah hiji masing-masing boga tujuan sewang-sewangan. Dina hiji peuting kabeneran keur hujan ngaririncik. Rojali ngejentul sorangan dina bangku nangkeu peti leutik wadah semir jeung alat-alat sejen. Rojali mucicit diriseun da teu boga simut. Mak, geuning kieu rasana hirup di kota teh mak. Paingan cek mak usaha teh teu gampang da geuning ayeuna teh aya buktina. Duh, mak muga-muga abdi singingal pinangih milik. Moal nya rek ieu wae hirup teh mak. Cek Rojali dina hatena sasamat ka indungna. Nu cek sangkaan mah aya keneh. Di lemburna Rojali inget kana sakabeh amanatna gebeg ngarenya greuwas. Sabab aya hiji hal nu teu kacumponan bareto indungna amanat ka Rojali sangkan ulah ningalkeun anu lima waktu tapi ti saprak ini ti imahna can sakali-kali acan ngalakonan salat. Duh mah abdi teh rumaos lepat teu nyumponan amanat emak. Tapi kumaha tuh mah da kaayaan abdi teh batan sakieu. Cek Rojali bari nyusut cipanon. Nu ngadadak bari jilan juuh naker. Biasana mah manehna tara ngarasa sedih, tara mikiran nu lain-lain. Tapi ayeuna bet karasa beuratna usaha sabab sangsara kabina-bina. Beurat ti hot-hot usaha neangan keur dahar. Ari peuting ngaringkuk di emper toko atawa dina bangku bari jeung disimut, hateu disimut atawa diangel, matak sedih jeung nalangsa. Tapi kulantaran cape jeung tunuh antukna mah Rojali sare tibra. Ngaringkuk dina bangku meniti bunder-bunder we pamitra jiga kuuk morongkol maksana ti bunder morongkol peti leutik wadah semir jeung alat-alat sejen dipake angel bisi aya nu maling lantaran eta modal anu ngan sakitu-kituna. Kocapkeun kota Bandung mangsa harita keur meujehna diguyur hujan. Beurang peuting taya reureuhna tapi najan bari jeung kitu oge ari jalma anu init-initan mah taya towong tara ruwongna. Unggal poe loba wae ari nu dagang. Loba na mah pere. Loba nu pere tapi oge loba nu anyar. Sabab tukang es jeung tukang sirup murangan, tukang bandrek jeung bajigur atawa baso ngalobaan. Milihan hawa jeung usum anu luyu jeung karesepna jalma. Harita kira-kira wanci lohor tapi langit angkeum. Panon poe ti isuk can temong hujan miripis teu eureun-eureun. Mula lempang marake payung atawa jas hujan. Dina kaayaan kitu Rojali cameot sorangan di pojok wangunan stasiun. Beuteung kukurubukan bakat ku lapar. Sabab ti isuk can kararaban sangu da can meunang duit. Jalma nu araya di dinya taya nu narima kana jasa Rojali. Sapatuna taya hartina jajan semir oge. Oh para mitra kieu. Sapatuna uwa hartina di semir oge lantaran kabasehan atawa dina kaayaan hujan. Gustina aya-aya wae halangan teh nya. Rek tepi ka iraha hujan nu jiga kieu teh. Muga-muga sing ngaraat sing hegar sakumaha biasana.
pamakieu terus-terusan kumaha nasib abdi, cek hate Rojali. Manehna ngarasa bingung sabab geus ampir saminggu hujan bae. Usaha tiis, duit teu boga, dulur suwung baraya eueuh. Cukleuk leuweung, cukleuk lamping jauh ka Sintung Kalapa. Malah babaturan oge loba nu pere, da maranehna mah boga imah jeung boga kolot di kota. Najan sakumaha miskinna oge masih keneh aya keur panyalindungan. Sedengkeun Rojali istuning tadi jadi ceputkeun para mitra cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka Sintung Kalapa. Lieuk deungeun lieuk lain jauh ka inung ka bapa. Keur ngahuleng kitular aya nu ngaliwat. Hiji lalaki giling leumpang gancang ngajingjing tas muru loket rek meuleuk karcis kareta api. Eta jalma kakara turun tina beca katara jiga nu rusuh. Kawasna mah muru waktu ari lar ngaliwat hareupeun Rojali. Celik aya nu murag hiji barang pasagi opat. Rupana hideung Rojali ngajenghok. Sajongjongan mah panon molohok kana eta barang can wani nyokot. Lila-lila ret ka jalma nu bieu ngaliwat tetela geus rada angang. Kahalangan ku jalma loba mangkaningcan kanyahoan keuritan beungeutna. Da tadi teu kumisi katempo ukur kareret sukuna da Rojali ngeluk tungkul ngumbar lamunan. Aye-aye. Rasaan biasanya karunya lah. Ieu barang mah murag naonnya? Rojali gancang murung eta balang. Apunten. Mulung eta barang. Tetela loket leutik karasa rada ampeg. Sajogojongan mah Rojali ngahuleng hatena perang sabil. Naha bikeun atawa ulah kanubogana. Hatena ngageter jajantungna ratung pipikiranana kaweur. Loket pasti usina duit. Bikeun atawa ulah kanubogananya. Aing teu lapar ti kamari candahar sabab usaha keur tiis. Tapi duit mah batur. Tentu nubogana leungiteun sarta kacipta bakal ngajenghokna. Kumaha aing ye? Rojali galecok dina hatena. Leungeun nyekel dompet ngeleper lila-lila ret ka jalma nu tadi tetela geus teu katempo teuing ka mana leosna tangtu geus asup ka jero. Najan kumaha bae ge barang batur mah kudu dibikeun ka nubogana. Kumaha aing mah nyaho ieu teh dompet nu murag tina sakutukang. Yakin lain ngahaja miceun nubogana bakal ngajenghok leungiteun. Tapi saatu nubogananya aing teu sidik kana rupana jeung teu nyaho kana ngaranna. Aing ukur nyaho yeun calana coklat sapatuna pantopel hideung. Kamana nyusulna nya? Ceuk Rojali bari tuluy leumpang lalaunan. Saselendep ka jalma-jalma nu ngagimbung di dinya sawareh ngan ukur ngiuhan. Sawareh ngadaguan batur nu rek datang poe eta. Sawareh ukur luntang lantung teu puguh tapi aya oge nu ngahaja ngadaguan kareta api. Thank you.
Mitra kaum dangu, tekung silila rojali tepi ka deukeut loket penjualan karcis. Ngantai didinya dititenan hiji-hiji. Susugana nu dicalana coklat aya keneh didinya, tapi tetela geus eueuh. Aya oge awewe nu sapatuna lain pantopel hideung. Rojali jadi tagiwur naha kumaha carana mulangkeun loket. Bikeun wae ka polisi cenah atawa kumaha. Rojali tungtungna bingung leos ningalkeun tempat penjualan karcis. Muru tempat anu bunyi sanggeus mernah Rojali diuk sorangan. Memeh nanaon dua kieu bisi aya jalma nu ngawaskeun. Tapi yakin taya nu malire atuh laluasa. Berai loket dibuka barang breh eusina duit meni metet. Jeung aya surat-surat laleutik kayaning kartu penduduk, SIM jeung sajabana. Sajongjongan mah Rojali ngahuleng. Manehna bingung deui bae beuteung nu lapar karasa deui. Setan mimiti ngagoda. Sangkan Rojali teu bisa nyekal kajujuran. Leungeun anu nyekal loketna geter, dada karasa eungap. Ari ciptaan geus ngabawa as lamun manehna dahar ngeunah di restoran. Diuk dina korsi nu harerang, bari nyang hareupan meja nu pinuh ku kadaharan nu ngareuna. Mayarna ku duit lamaran 10 ribuan. Tuluy udud melenyun nikmat naker. Rojali bisa nyipta-nyipta nu kitu sabab mineng nempo nu dalahar di restoran. Ah, toya gunana ngagugulung duit batur na jan bisa dijajankeun geu da moal tenang. Jeung moal jadi daging deui. Cek nini ge haram. Mending dibikin kanu bogana ngarehate aing tengterem. Cek Rojali ngomong sorangan. Tuluy nutupkeun deui loket tapi kaburu inget yen manehna teh teu nyahuin kanu bogana. Nah saha ngarana di mana ayana kumah rupana tapi untung Rojali budak calakan pikiranna masih teu anu teh manehna nempo sareatan dina loket.